Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin: A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayah. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Uparantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun kajungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut kapara kaluargina, oge kapara sahabat-sahabatna, rauh farata bi'in asbata bi'in. Al-mukarramun fara alimil ulama, fara asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus keluarga besar almarhum almarhumah nukusim kuring katingali tur wauh banget na Kiai Haji Uwes Doyongi. Saya bersyukur ini mah orang Yaman, iya mah Doyongi. Alhamdulillah. Kaget sih guring anjeunna aya di dieu lantaran sering kapanggi di doyong korenganan sing iki lah ora weru gitu. Masyaallah. Bil khusus pisan kana janten wasilah Kiai Haji Uding, anjeunna sering pendak dinten Minggu, aing ngaos, jeung dina malam-malam anu osok hadir. Kiai misalnya di dia aya Kiai Said, aya Kiai Haji Mbah Jambul. Jago kawinnya nak. Alhamdulillah termasuk tukang keboge aya. Tapi nu khusus pisan mah ieu Kiai Cacandakan Simkuri. Anunya nama urang solear. Alhamdulillah hadir di dia. Termasuk kakori urang alhamdulillah parantos macakeun ayat suci Al-Qur'an anu begitu menggema.
ngatur pemerintahanana, sipilna, militerna, seluruh organisasi nu hadir di dieu kumna muslimin muslimat nu hadir di ieu haplah anu sami kusim kuring dimulyakeun, tur mudah-mudahan urang sadayana aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Wengi ieu khusus nasim kuring umumna urang sadayana tiasa hadir di ieu tempat dina raraga dorong doa ngabesuk ka almarhum almagfullah Kiai Haji Muhammad Thalib. Doa jinna parantos aya di alam barzakh, alam asli, alam anu urang geh bakal pisan ka ditu. Urang doakeun mudah-mudahan nu karolot tereh ka daritu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, padahal sim kuring teh parantos sababara kali ulah diondang hiji geus dibere sanghek, diondang teh jadi geus dibere sanghek, wallahu a'lam. Lantaran pamajikan ditinggalkan. Sieta onam teu bogaeun nya. Dina bogana geus karolot kitu melat. Kos mobil hardtop dibagus-bagus ge, elah tu onderdil na, mal beres. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Allah nyiptakeun langit katut esina, bumi katut esina. Teu apal iraha ngadamelna kumaha jeung ulah hayang apal. Tapi Allah ngadamel dunia ieu teh hayang dikenal. Maka Allah tina sekian ngadamel makhlukna nu paling dimulyakeun ku Gusti adalah manusia. Tujuan Allah ngadamel manusia berikut ejeng jin teh ku hayang dikenal Gusti Allah. Alhamdulillah urang diciptakeun ku Gusti Allah makhluk anu mulya, tur urang mengenal ka Allah. Ialah anugerah anu paling gede-gede. Di Amerika masa gitu palalinterna jelema mayoritas teu mengenal Allah. Di Eropa sakitu palalinterna tapi teu mengenal ka Allah. Di Australia, wah mun nyarita nu pinter ambalaya. Tapi kapinteranana ternyata jadi hijab. Malah teu apaleun pangeran sang pencipta dunia ya Allah. Di Cina sami mawon. Ora weruh.
ge mayoritas orang Cina sarua teu ngenal Allah. Tapi barang sup kasikluk. Sikluk kan ya. Sesuai jeung ngaranana sarikluk ya. Sarua jeung ngaraina ngaranana asa asup kasosog. Tapi masya Allah sinar ilahi asup kadi. Ternyata tidak terpengaruh oleh teknologi anu pohara. Tidak terpengaruh ku sain-sain pendidikan berbagai pendidikan anu ngahalangan. Karena tewauh ke Allah. Ih, di dieu bae tetep pangeran teh Allah. Yeulah nu mahal na ditu. Mahal. Batak ceuk Gusti teh wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Wallahu a'lamu bimurad. Tepati kaula ngadamel ka jin jeung manusia kecuali supaya aribadah ka kaula. Ibadah teh hartina mengenal ka Gusti Allah anu sesungguhna. Jang mengetahui Allah sebagai pangeran anu sesungguhna teh meureun kudu aya anu nyampaikeun. Lamun dicuk-cuk tiba heula mimiti Kangjeng Nabi Adam alaihi salam dugikeun ka Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Isa diakhiri ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah Kangjeng dakwah 14 abad anu silam. Nudina Al-Quran dijelaskan inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira wa sirajan munira wa da'iyan ilallah wa sirajan munira. Mun diartikeun ti awal panjang yebe sirajan munira. Kangjeng Nabi telir teu beda jeung lampu anu caang turnya angan. Kacaangan Kangjeng Nabi teh ngaleuwihan panon poe. Ngaleuwihan bulan. Lamun dina berjanji anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nurin. Antan nurun fauqa nurin. Gusti Rasul mah tuan mah nurun fauqa nur. Cahaya di atas cahaya. Panon poe mangan sakadarnya angan jagat. Dina poe kana caang. Ti jam genep datang ka jam genep deui. Brai kadeuleu aya panon poe teh. Peting mata, peting poek mun teu aya lampu mah, tapi begitu jam genep mulai keluar panon poe, sarwiti kadeuleu. Ya Allah, irungna nu mancung teh. Panon nu kubil teh. Gadondog sapotong teh. Biwirna anu duh, masyaallah Haji Pendi mah datang ka teh HS. Nyeri huntu. Kadele, ya Allah, nu gelis kadele gelis na, nu goreng kadele goreng na, jangkung kadele jangkung na, pendek kadele pendek na, seeta ge kadele, sakitu bentuk na, si gajah lemah padahal mah wallahu a'lam. Kadele, iya padon poe. Eta tengah sakadar katempo secara mata kasat dedelean ieu lah
sapira dedeleuan ieu. Tapi sinar Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi na geus teu aya. Anu ber kriteriana julukanana predikatna siroja muniro nyulusup lampu Kangjeng Nabi kasikluk ka dieu. Kasorot ku sinar Kangjeng teh datang ka tahajud berang peti. Duha berang peti. Sararial jasa. Salah tamata. Tah. Kasorot ku sinar Kangjeng. Masya Allah. Ayeuna ieu urang diuk di dieu jam 11:05. Cacak-cacak lamun eueuh sinar Kangjeng Nabi deuk naon atuh diuk di dieu. Ieu teh rarasaan urang mah kanang urang ieu padahal mah lain. Ku sinar Kangjeng Nabi kasorot. Hayu ka ditu kasikluk tuh aya cau. Kasorot ku sinar Kangjeng. Ayo ka ditu. Ayo. Panitia lagi geus gede bae urang cai jagana. Atuh cai sumur ku sia tah. Sedot make sanyo. Tambah keur carita doang padahal mah ambalaya cai. Tah ieu sinar Kangjeng Nabi siroja munir. Tentuna sinar-sinar tersebut teh nyorotna kumaha nu narimana. Aya anu narimana gede. Cara almarhum almaghfurlah Kiai Haji Thalib. Aya anu narimana biasa bae. Cara Kiai Haji Mbah Jambul. Biasa bae. Tah ditukangin siap. Aya anu nyorot da teh kadang-kadang aya kadang-kadang eueuh si eta. Ieu sinar Kangjeng Nabi teh nyorotna kumaha nu narimana. Masya Allah Karim. Bahkan anu geus narima sinar kadang pare kadang ayah, kadang pare, kadang ayah. Tadi nama sinar geus rada gede. Alhamdulillah nu ngaraji araraya. Barang tat. Ngadahar duit ti bupati pareum. Sinarna pareum. Eueuhan. Mun cara lampu patromak mah ngagebus. Sepuyer geus dikieukeukeun geus teu jalan. Tak eta lamun ngadahar duit ti pamarentah. Seperti eta. Kiai, cenah emang haram ulah nanyakeun haram halal ka aing. Rasakeun ku babatok sia. Ji, emang kumaha kitu. Teu bisa. Disumput-sumput asal enggeus ngadahar duit ti pamarentah enggeus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Contohna cenah kieu kosgung tah. Aduh Gusti Allah. Seukeut di pamarentah mah. Seukeut masyaallah pahara. Oke, apakah bakal ngahalangan karena ilmu? Moal. Duit di pemerintah, duit dagang, duit hasil riba, duit anu halal, pakai neangan ilmu kurang. Masalah. Sangat masalah. Ulah di dalam negeri ente neangan ilmu. Kamisro Mesir. Amis di jero. Ente ke Mesir kan itu pakai duit riba. Pinter, pinter lah.
ente ka Turki ka dituduhkeun ilmu tafsir hadis, pinter-pinter lah. Pinter. Ente ka Saudi Arabia, ka Mekah, ka Madinah, ka Maroko, neangan ilmu, make duit haram, duit pemerintah, duit riba, pinter-pinter. Sakadar dengan ilmu make duit naon bae untuk mencari kepinteran gampang, bahkan duit tersebut memberi pertolongan untuk mendapatkan ilmu. Babari orangna ih cek sahese sabaraha ribu mahasiswa anu make duit haram, make duit riba, make duit pamarentah, kualinter. Balik di Mesir teh menguasai hadis, menguasai tafsir, menguasai berbagai ilmu. Turki, Maroko, jadi berbagai negara diurang sorangan, palinter. Tetapi untuk mengamalkan jang dirina moal bisa. 100% moal bisa. Sakali deui 100% moal bisa. Sakali deui 100% moal bisa. Bah, kiai mah sombong. Emang aing kadang-kadang sok sombong. Ye, eta cenah pan nyarieun yayasan, nyarieun ma'had-ma'had, nyarieun majelis taklim. Sakadar ma'had, majelis taklim, pondok pesantren modern, lain jang ngamalkeun ilmu, neangan duit. Tapi ulah loba omong imahnya. Maksudna pada urang nabi mah. Ulah loba omong, kayak mesti bejaan deui ka ditu. Emang yayasan jang ngamalkeun ilmu, jang ngajaring duit. Ulah membohongi diri. Kula mah keur nyarita lantaran patali jeung almarhum almagfur lah aslinya nama. Loba cenah yayasan geus nu palinter, boro-boro murida guruna ge aja balik ti Misro pinter. Balik ti Turki pinter, neangan kepinteran, silakan untuk mengamalkan anu sesungguhna moal bisa. Lamun teu tobat heula. Ye mahal ilmu Allah mah. Sirojam muniro ketika aya jelema nu balik ti luar nagreg. Mana luar nagreg? Palinter lah. Tapi untuk pengamalan moal bisa. Kiai cenah maksudna pengamalan kumaha salat lain. Salat mah gampang, polisi ge anu tratrit-tratrit salat. Ye, atuh salat. Aja kumaha? Henteu kumaha? Salatna henteu datang ka kolbu. Tuh TNI sakitu puhara anak sarolat lah bangga urang. Cuman sholat sakadar sa sholat sholat na baik te salah te ngan te datang ka kolbu. Satu boro-boro polisi, boro-boro TNI, boro-boro PNS si ita ge wallahu alam. Itu si eta buat dulu lah, mun ge bener atuh meureun sinaran beungeutna. Itu jadi mah poek. Ulah aya pipinding geura ngomong teh, ngaji teh. Ya. Sing lempeng abeh nyaho nu hak bener hak, nu batil bener batil. Ulah siga na we ungkul hak padahal batin. Emang salah nyen yayasan? Henteu sah nu nyalahkeun atuh. Mangga bae untuk mencari kepinteran. Ieu mah endek neangan teh ibadah nu asli nu cara almarhum almagfurlah. Tah. Emang kiai wae henteu. Teu nyaho manehna makan umurna luhur, kula makan budak. Kalau mau umur teh kakak 17 tahun. Dibalik. Maksudna tenagana kos 17. Tuh kan, paham kan? Itu iya mah. Onder dileng geus ka mana meureun.
dah. Ya, urusan ilmu gampang diteangan. Make duit naon bae bisa melalui HP elektronik, televisi, radio dan lain sebagainya bisa. Tapi koskara itu teh ya sakadarna ngan kapinteran. Rempan mun pinter eta jadi hijab naudzubillah min zalik. Yee, kula bade ceritakeun teh patali jeung almarhum. Teu wau, tapi aya semacam magnet. Kasedot ku magnetna teh. Oh. Pan urang ge lamun neuleu awewe teh aya sedotan-sedotan. Aya magnet-magnet. Kala laki sarua aya man pangkasih ieu mah pan. Okos neuleu kadal. Maksudna kieu ka kadal teh resep teu bendun teu. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, patali jeung almarhum almaghfurlah aya magnet ente mah teu nyarah. Begitu dihadiahan tadi, oh iya. Terus dizikiran, aya magnetan. Coba lamun sieu bae hadiahan ku urang. Eueuh magnetan. Ya hirup lagi kurang kanyawan kos kitu. Nah, ialah sinar Kangjeng nyorot sebagai siroja muniro, lampu anu caang turnyang. Karasa ku urang, dibaca ku urang berzanji, namun dihartikeun teh eta teh siroja munir. Urang kuari daek diuk di dieu teh ieu aya siroja muniro. Mun disompralkeun mah aya Kangjeng Nabian di diri urang teh. Sompral tuh teh. Maksudna sinar Kangjeng. Mentak ngadengekeun Al-Qur'an, ngadengekeun Kangjeng, ngadengekeun kitab. Urang teh resep lantaran aya sinar Kangjeng. Coba kafir ngadengekeun Al-Qur'an moal resep. Ngadengekeun hadis Kangjeng moal resep. Ngadengekeun kalam-kalam ulama moal resep sebab sinar Kangjengna aya ngan katutupan. Di dieu ge ieu kuari ieu. Anu katutupan mah beda. Heuay bae. Heuay. Ulah kasinggung heuy atuh masing-masing bae sih. Atuh biasa bae. Nah. Iyalah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya. Budun titah ibadah, kasaha ibadah teh ka Gusti Allah. Atu endek ibadah ka Gusti Allah teh kudu apal heula kudu endek diibadahan atu sumun saha anu mere nyahona Kangjeng. Kangjeng nurunkeun ka para sahabat, sahabat nurunkeun ka para tabiin, tabi nurunkeun ka atsba' tabiin, nurunkeun deui ka atsba' tabiin, datanglah ka almarhum almaghfurlah Kiai Haji Thalib. Eta teh penerus dai teteh pendakwah, tanda manehanana dakwah muridna bari samaca kitab, muridna bari sahudang dipeuting, bari kiih doang ge. Muridna eta teh tanda almarhum almaghfurlah teh mawa sinar Kangjeng, neruskeun sinar Kangjeng ku hari ku urang dihadiran di dieu. Almarhum nage jahadir di dia. Ningali ke cek almarhum. Wawuhin kakula. Ayata sahanublah katuhu di aajak. Jadi almarhum gitu wawuhin. Kudau diup didinya sih. Tuh ya Masya Allah. Nah. Lain sakadar ilmu, ilmu sambarangan anu bakal nyaangan kuburan, anu bakal menang Naimul Qabri. Babari diomongkeunana, mudah-mudahan menang Naimul Qabri
Yehe, ari PNS tukang korupsi mamanya teh teuing. Tukang korupsi kudu menang na Imul Kobri. Cak aing moal-moal. Moal. Percaya sia ka aing. Lamun teu tobat. Mun tobat banget tunggu Allah Maha segala-galana. Tukang main gapleh mudah-mudahan we cenah menang na Imul Kobri. Goblok bener. Mau balak genep ka jero kuburan. Menang na Imul Kobri. Boro-boro tukang main gapleh, tukang ngadu kotok si eta ge wallahu a'lam. Ya Allah, ya Rabb. Lamun teu tobat, mantak aya pintu tobat. Mumpung urang masih hirup, tur urang dibere sehat. Satu kesempatan nu pernah judi, nu pernah mabok, nu pernah korupsi, anu pernah nganiaya, menzolimi, wayahna memeh maot tobat heula. Komo polisi? Ya tamah kudu beneran tamah tobat na ge kudu ngajungkel ngajungkel. TNI kudu jujungkelan geus tamah. Tobat da. Tuh sarua urang ge, sarua masa nganyana mah leuwih bae kitu. KBH. Masya Allah, orang hayang menang Naimul Kobri. Sakumaha tadi Cek Kiai Wes, supaya orang menang Naimul Kobri, lamun didinya ngamimitian salamet, kaditu nage bakal salah. Tah iyalah, aya hiji Kiai baheula teh boga pasantren ngaranana Kiai Ibrahim. Wow, ngajina pohara, dakwahna luar biasa. Galak, amar ma'ruf nahi munkarna luar biasa, hebat. Begitu manehanana ningali di hiji lembur, aya awewe. Gelis. Masya Allah. Sipatan gelis teh cek orang parahyangan mahiji irungna mancu. Dua, halisna ngajeler pae. Tilu, pipina ngadaun seri. Opat, gadona endog sepotong. Panu di imam andog hijian. Cangkeng na kitu ngabiola bitis ngabuah jantung. Eta bahasa orang Bandung. Anu di imam apaan buah nangka bitis. Kabeneran si awewe eta teh keur magelis teu make kerudung, teu make jilbab. Wah. Atau langsung ditunjuk ke Kiai Ibrahim. Hei, Neng. Hook amat, Neng teh. Kunaon? Neng teh gelis, Neng teh bagus, Neng teh hebat. Tapi Neng teh jadi suluh neraka. Kok nyanyahuanan jaksi Neng teh? Pan neraka manu Allah. Nu bakal ngasupkeun neraka-neraka na ge Allah. Tu kumaha cek Allah bae ulah sok pengen ponis-ponis bae. Ye, cek Ibrahim. Ulah wakadeuleu salatna, ulah wakadeuleu puasana, ulah wakadeuleu nanaon. Tah, teu make jilbab berwigan. Eta teh tanda bakal jadi suluh neraka, Neng. Seuri nyana. Seri, Cek Ibrahim teh carekan si seri. Sekali deui tasir rerwigan. Mulai ini tutupan sia, hook aing mah kana kagelisanana. Cek awet. Bari keom teh. Ci. Kok keom si sia? Tilu kali nya. Sia kunaon ku aing dicarekan aing
pisan mer ma'ruf nahi munkar goblok. Kudaan siak wae dicarekan senyum. Kiai. Ulah haju galak-galak lah kiai kakarek boga ilmu sakitu. Je. Si awewe goblok kan sakitu. Lantangan ka aing dikawin siak wae. Kek neng. Aiki tuh kurang. Pan iya teh kiai, dikiaikan ku batur. Caknya nak karak jelema nong kiaikan ke kiai. Allah macan pugu. Ambo. Ji, aing ke pan gus nyini yayasan goblok. Je, aing teh gus di luar negeri kayaknya. Belajar teh. Cek si neng teh kiai. Ulah usil ku sebab kaulah teu make jilbab kadele rambut. Atuh kiai bae peureum mantakna. Aman. Je heueuh oge nya. Kuraon usil ka kula atuh kiai bae neuleuh kula peureum. Neuleuh awewe anu katempo rambutna peureum eta kara kiai. Aing masih kene. Haju nyarekanan jelema mah lain kiai tah mah. Bah, kos kitu mah. Masih keneh kiai ge cak makhluk cak Allah macan puguh. Je, Cek Ibrahim boleh oge ye. Pemahamanana lain lalagan cak geun lain. Neng ngampura nya. Mantap sia ka ditu. Balik Ibrahim datang ke imah lain ngaji ngalamun. Cak santri napan kiai teu nongtrong. Pemajikan aja pemajikan. Kak, teu nongtrong. Cicing sia. Aing ieu keur boga pikiran, boga masalah. Naon teh? Henteu kiai merahasia, geus ngambek deui. Urusan lalakan jeung awewe. Awewe makan lamun urusan aja awewe deh atau enggak tsunami. Nah, ke sekedar teh ya kiamat ya. Aing sebenarnya mah ya karena sehatan ku awewe tante. Ya Allah ya Rob. Oke, nan makai jeng galak-galak, mun aing pereng atau selamat. Bener oge tah awewe teh. Cekera gue aing diteangkeun. Maksudna aing deuk ngaguru ka nyana. Sebab aing deuk balik teh ya, pamit cek nyana mantok sia ka ditu. Eta kan lain bahasa jelema biasa cek. Aing deuk diteangan aing deuk ngaguru. Teangan kumanehanna kapanggih. Masya Allah. Kernas be nyana dihareupeun imah. Ye, ulah nurutan sia. Ye. Langsung Ki Ibrahim, assalamualaikum. Hayang aing. Endit sia. Ambo cek Ki Ibrahim. Awewe gak gelis ngora kene sekitar umur 35 tahun. Maksudnya ieu sih ditanya boga salah kita. Ini udah ganggu aing. Ya Allah. Los, teruskan usia dakwah tadi itu. Cek Ibrahim hampura, Neng. Abdi maka dia ge hiji menta hampura nomor kaduana ieu inget bae lain kana kagelisanana bahasa Neng. Tina cek neng teh atuh teu kudu usil atuh peureum bae si salamet tah ti bahasa eta Neng. Ieu mah mama iya kula mah deuk guguru bae hayang belajar. Tilok ngamurikeun aing mah. Bah tangan ka ditu guru. Tangan ku sia ka ditu guru. Saya mah moal mangaluarkeun boro-boro ngamurikeun aing mawa awak sorangkeun wallahu a'lam. Kita aing teh keur mikiran salamet tah henteu nalika sakaratil maot. Salamet tah henteu ketika malaikat munkar nakir nanya,
salametan teu ketika digiring ka mahsyar, salametan teu ketika aing ditimbang amal, salametan teu ketika nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim, boro-boro ngamuridkeun ka batur. Indit. Masyaallah. Balik deui Ibrahim ka imah. Tambah ilmu aing jekeun. Ya Allah, kasih awewe ku pohara-pohara teuing. Ah, aing neangan ilmu deui ayeuna. Can cukup korenganan ieu nyeun pasantren, nyeun yayasan model kos kieu ilmu aing. Kakarek bisa galak teh horenganan demi keagungan. Dakwah teh demi kemuliaan, dakwah teh ngan sakadar neangan piduit. Masya Allah karim. Hirup teh mun dipikir-pikir mah horenganan ku batur wae aing dikiaikeun, diustadkeun, diprofesor. Horenganan bener cak awewe tadi sieu mah kiai ge cak makhluk, cak Allah mah buateun. Kadedengekeun bae teh. Ah. Aing kuari manek neangan guru cak keneh. Anu bisa ngelempengkeun kolbu. Langsung nyana datang ka imah kiai. Assalamualaikum. Assalam. Di mana? Abdi Ibrahim di Siklu. Oh. Aya naon nih Ibrahim? Ulah deuk pesantren we di dieu. Ibrahim lain boga yayasan teh, bodok pesantren bener. Atuh kok deuk pesantren di pan bejana baheula ti Misro. Oh, sakieuna teh abdi ti Mesir. Tapi acan meujeuhna ieu ilmu teh. Dek tutup heula we dilanjutkeun ku rekan-rekan abdi mah neangan ilmu. Maksudnya ilmu naon? Ilmu supaya lempeng bae, hate teh supaya hayang bae karena ibadah teh mah berat karena ibadah. Teh atuh sarua kitu. Sajana teh aing ge ilmu kos kitu mah can boga. Cek Ibrahim gorenganan pada bae. Mengkonon ge. Aing balik lah teh jaman wal-wal neangan deui. Neangan deui sababaraha pondok pesantren tetep encan manggih. Terakhir aya ngaranna Abu Bakar. Cik Yaya Abu Bakar Ibrahim aya maneh ieu deuk pesantren deui teh deuk neanganon. Neangan ieu supaya hiji hate teh resep bae ka Allah, resep bae ibadah, resep bae kana ngalaksanakeun taat ka Gusti Allah. Jing supaya ulah aya we kitu pikiran kana maksiat-maksiat jeung dunia-dunia. Cik Abu Bakar teh aing ge alhamdulillah belajar mah geus ngan belajar di hiji awewe. Awewe di mana? Tuh nu imahna di dia lempong ka ditungkeh mengkor geta eta di taban lu nyarekanan kula eta mah lu nyarekan geus sagala belajar we ka geus kula datang ka dinya haju teu ditarima terus we terus bae dia terus bae terus terus nyana guruna. Aduh, lamun ka ditu depan, lamun kula ka ditu haju dicarekanan bebeakan kan waduh, geus bae di kiai bae lah, jadi belajar. Ndek di kiai bae. Henteu ka ditu bae mumpung nyana aya keneh. Hay ka ditu. Aduh, minta izin jeung minta doana kula deuk berangkat ka ditu. Nya, sok diizinan jeung didoakeun. Datang deui ka awewe. Begitu nyana bangsa 10 meter keneh geus kieu bae. Di ka mana sia? Lah dek terus baik lah. Terus. Dek mana sih ya? Entah kula mendekat dia. Pokoknya dek belajar baik ini nama. Iya bingung kula menyebut nak. Bingung naon? Jebut ibu. Atu jam ngorakene. Neng. Atu jam masak mak-maknya. Sebut nini can bejeh na. Nyebut naon yuk. Enggak sekudu nyebut naon. Balik sih kan itu. Entah kula mendekat belajar baik ini dia. Kejeh dek dikuku wakin. Gih. Saya dititahku Kiai Abu Bakarnya. Jangan titah balik deh ka dia. Aing nu mantak teu narima di jero hate sia lain deuk sabelajar-belajar. Sia bogoh kan ka aing.
kayahoan. Ya Allah, ya Robi hati aing kayahoan. Masya Allah, ya si ku cerdas-cerdas ting, itu kolbu teh. Yes, gue riba mana lamun hendak belajar di dia. Oh masalah, ya tapi tuturkan. Naon perintah kaula? Insya Allah, pokoknya naon bae nu diperintahkan kaula dek nurut. Nu penting iya hati, iya supaya bersih. Dengekin ya. Iji mana tuh cicing tuh di ditu tuh pondok mana di ditu barang di dele kandang kotok. Cakap Ibrahim dah, masya Allah. Ya, biasa di imam makai spring bed, AC segala rupa ayat. Imam di kandang kotok, cicing saya di ditu. Menang sepoe, menang dua poe, katilu poe dah bebe jadi. Iya kula jebutna neng apa ibu sih sebenarnya jadi terserah. Ayah naon sih kak dedek. Iya atuh kula di kandang kotok teh. Atuh di emper-emper imah kieu cek eta awewe. Di diri manusia teh aya dua sifat. Hiji sifat malaikat, nomor kedua sifat hewan. Ketika berat ke sifat manusia, jelema bakal cerdas hatena, jeung bakal resep ibadah. Ketika berat ke sifat hewan, sangheuk ibadah teh, kajenteng dikiaikeun, diustadkeun, dimamakeun, sangheuk bae ibadah lantaran berat ke sifat hewan. Nah, maneh Ibrahim masih kene gedean kene sifat hewan atuh naon bedana jeung koto? Ambo-ambo. Cek tiada teh, sia ngahiji jeung koto. Si ieu mah lamun mondok di dinya nya kotok nya embe nya persi. Dihijikeun geus. Geus ngahiji di dinya. Jahe nya horeng lain satitah-titahna. Lamun maneh geus rada kurang mah tina sifat hewanina dipindahkeun ku kaula tuh kobongna. Lamun maneh geus eueuh sifat hewanina geus boga karakter malaikat sifat malaikat tuh pondokna. Kulantaran maneh masih kene lobaan sifat hewanina atuh jeung kotok jeung embe ge maneh mah akur. Bedana ai embe mah sasadana meh. Aisyah mah sasadina sasadana golden nabi sallallahu alaihi wasallam ngomong kos kitu cek kena isin aing. Tuh. Lamun gedean kene ka sifat hewanina. Sanajan itu rupana kotok, sasadana kokorong. Ari si mah sasadana beda, tapi hewanna mah akur. Si mah ban bae sasadana kutub, kutub robane. Nah, itu apa sasadanya anak naon bedana jeng kongkorongo koto. Koto kongkorongo kayang parang, saya tanya kutub robani hayang parang atau akur. Tuh. Aduh, cak Ibrahim jahilnya, cak Janata. Masya Allah. Terus itu mengaku, Asia. Cak ngaku-ngaku datang ke kuari. Malah makang ngaku wali goblok. Beuh kartu namana Kiai Haji Supendi AF. Yayasan Asupendiah Al Jahannamiyah. Dihandapna aya waliullah tol. Ya udah kudu disereh dia mah. Nah. Langsung dibere wirid shalawat jeung zikir. Wah, shalawat jeung zikir mah teh majang di dieu tapi sampaikeun ka dieu. Robahkan sifat hewani. Nah, pijat. Rangkatnya langsung zikir, salawat, zikir, salawat, istighfar. Masya Allah. Dengan cepat di bulan sifat hewani nangis mengurang. 4 bulan, 5 bulan. Nges. Lengit sifat hewani. Digerokin. Kugurunakan dia Ibrahim.
Ta geserita. Cakana ye. Sihat ya sifat hewani na bagus eueuh. Tapi sia bogok aing aya keneh. Eta teh lamun masih keneh aya boga-boga salian ka Allah. Enggeus moal beres ya ibadah. Masyaallah, cek Ibrahim teh katebak bae aing. Atuh kumapan bogo mah hese. Iyalah. Atuh sia mah lain hewani deui mah. Lain hewani deui, mbahna hewan. Akhirnya langsung dipindahkan. Tah kobong gua di dia pindah. Masya Allah. Jadi pondoknya bertahap. Kumaha kadar kolbu na. Ya Allah ya Rabbi. Kitulah ahli batin. Kitulah sinar Kanjeng Nabi. Akhirnya nges pindah kedua kali. Ya yang gua kali manges. Kumaha itu konsep na iya teh guru. Hiji. Kacinta teh. Kagusti Allah we hiji. Kasalian Gusti Allah ulah ayat cinta tetapi menghargai. Ulah ning ke manusia ka hewan kudu dihargai. Ngaran makhluk-makhluk Allah ciptaan Allah rek orai, rek babi, rek anjing, rek singa, rek ayam, rek reungit, hargai ciptaan Allah tapi cinta mah hiji be Allah. Oh, bener-bener. Mulai dari mainehanana terus suluk belajar zikir langsung solawat istighfar tilu bulan alhamdulillah beda rasa. Nah kuari manggis eueuh cinta teh nu aya teh menghargai langsung digeroke Ibrahim dede kadi padah teh geus jadi murid kaula ayeuna mah alhamdulillah sok ayeuna mah geura cicing tuh sebelah ditu ayeuna mah pondokna ngaji Amil Jurumiyah sarap mah babari ngaji Alfiah Johar Makdun mantek lah fatumuin fikih jeung usul fikihna lah cek awewe hadis beserta mustalahat hadisna gampang nu kos kitu bahkan bisa dijualan kos kitu ceramah di mana-mana jualan hadis tah nu hese ge ngabersihan kalbu cara maneh sifat hewani ku ari geus eueuh kacinta ku ari hiji ka Allah. Iye kakarak jadi jelema. Satungtung masih keneh cinta salian Allah masih keneh jejelemaan. Alhamdulillah cek Ibrahim kula kuari mah bisa iye teh ngarasakeun nikmatna ibadah ka Gusti Allah. Karasa maha agungna Gusti Allah. Tadi nama ningali langit teh langit weh horenganan ayeuna mah Masya Allah ningali langit teh luluhur nu lega maha kawasa Allah be dadamelana sakitu luhur jeung legana komo nu ngadamelna. Tadi nama ningali bumi teh biasa be ngampar tapi ayeuna mah ningali bumi teh nu sakil legana jeung ngamparna komo nu ngadamelna jeung sajabana. Cik guru na cik awewe kakarak jadi jelema. Guys, Ibrahim balik enum. Jung balik. Alhamdulillah yakin. Kuari mah geus teh hayang ngaji, hayang nage ibadah. Nu kamari hayang boga santri teh hayang nama 1000, 2000. Ayeuna mah henteu. Sebab eta mah nafsu hewani. Lamun boga murid 1000 di yayasan mah meureunanan beuang miftah nage gede kamari mah kan kitu. Atawa di pondok pesantren nu biasa boga murid loba teh meureunanan loba murid deh. Haju merekna meureun aya loba murid mah loba kabelah dituna nganggap guru ngagungkeun jeung ngamulyakeun baheula mah kitu aya mah lain. Asal ngamalkeun ilmu we deuk saurang deuk duaan tah kuari mah nyadar. Teu perlu lobaan orang murid hiji dua
cukup. Ngan ketika jelema geus teu hayang. Geus teu hayang boga murid loba, malah muridna daratan. Ketika jelema geus teu hayang kana dunia, duliana anu nutur-nutur. Ketika hiji jelema geus teu hayang kana dunia, dunia bakal nuturkeun. Ketika si ieu hayang kana dunia, dunia na kabur malulu. Tak, geus kitulah konsep ilmu Allah. Akhirnya Ibrahim ayeuna mah tetep masyaallah karim. Indah horegan lain ibadah teh geus nyaho kana diibadahan mah. Nikmat ketika ngadenge Allahu Akbar teh celing ngadenge kalbu ngarasakeun kemahaagungan Allah. Ketika Quran didengungkeun teh celing ngadenge. Tapi kalbu mah lain, maha luar biasa. Eueuh papadana Gusti teh. Kalamna kalam ilahi Quran dibaca. Dibaca hungkul indah ngeunaheun ku suara anu merdu, makharijul hurufna anu tepat, lagamna anu indah. Celing ngeunaheun ngadengekeunana kalbuna. Maha kawasa Gusti Allah pohara amat kalam Allah dibaca ku sorangan bagai kungina. Lamun bener sana nu tadi maca na urang 2 jam ngadengekeun nu tadi betah. Coba sih guys. Coba sih ieu 10 menit bae titah maca Quran. Asana nu di dieu kalabur kabeh. Mun ditanya kunaon sia kabur? Asa aya galedeg. Beda. Nah, ayeuna mah geus lain alam Ibrahim teh. Hiji waktu Ibrahim teh dek nyaba ka guruna, ka awewe teh. Tepatna Jumat isuk-isuk. Di jalan teh aya oray ngaringkuk barang dideuleu. Eta oray teh borok. Aya anu nimpah meureun tadina. Bareng dideuleuh ku Ibrahim teh ieu oray teh masyaallah karunya amat. Aya sireum, aya laleur, bahkan geus aya bilatung-bilatungan. Ya Allah, cek Ibrahim. Ieu oray karunya amat, cek manehan langsung dibersihan, ta oray kicep, langsung dibersihan, dibawakeun cai dibersihan, geus beres sorban manehanna disoekeun. Diperban geus make popol-popol dangdaunan, diperban make sorban manehanna. Eta oray teh gitu gide-gide robah-robah aya tanaga langsung hudang kolosot. Kadenge bahasana nuhun Kiai Ibrahim, teu kudu ngomong tapi kaharti. Sia mah bodoh baeran. Dengeun kana ngaji atuh. Atuh kadenge teh bahasa teh seperti eta. Lain haju ngomong nuhun pendi. Teu mah jahe kos kitu mah tuh. Hati langsung kolosod orek. Ki Ibrahimna langsung ka guruna. Cek guruna Ibrahim, murid alhamdulillah maneh teh geus teteg. Tadi manggih naon di jalan orek kan? Kanyawa. Maneh dipake ka deudeuh dipake ka nyaah kan? Hargai makhluk Allah. Ku ayana menghargai makhluk Allah, maneh bakal dihargai deui. Ente ka mamana, anjeun ka mamana, moal kudu digegel oray jeung moal kudu diganggu oray lantaran geus ngahargai ka oray eta. Coba ge, engke maneh bali ka ditu bakal kapanggih deui jeung oray-oray anu sejen mawa kanikmatan. Geus kanyahoan ta ku guruna awewe ngora kene 35. Geulis deui. Atuh malaikeun ka sia mah. Sanajan kikiwan ge. Ya, boro-boro oray itu urang sikul ke teu hayangeun ka sia mah. Boga senjata pelet isin ta ka Mbah Jambul. Ya mah tegur dipelet asal dipencet deukeun. Tuh.
bener bae pamit bae anana ti guruna, ya Allah orae ngabring seakan-akan menghormati jeung menghargai ngahaturkeun nuhun sebab bangsa kami geus dihargai ku anjeun, ya Allah ya Rabbi. Masya Allah carerik orae teh Ibrahimna datang ka imah, ya Karim masya Allah tuh menghargai hewan bakal menghargai urang mah ku manusia ge teu dihargaan lantaran urangna ngamusuhan. Awas sia geuning teluh sia ya, can pugu can karu geus teluh manuh atuh sawas sia geuning dipelet-pelet eta teluh keneh. Nah sia raja pelet sia mah mata raja teluh sia eta mah bu budak aing sapopoe beureung mobilan jeung raja teluh aing. Aing da asirup ye. Satu ketika Ibrahim langsung berangkat ke Kiai Abu Bakar. Itu di tengah perjalanan aya aki-aki. Ngapa borokna masyaallah gede. Borokna gede bau. Geus ngariguk bae kieu. Ibrahim datang kan, assalamualaikum. Salam aya naon Ibrahim? Sia jauh ka ngaran. Berarti lain samarangan ieu jeung lumayan. Tuh. Ki. Ieu borok geus lila. Lila. Aju kumaha lamun kukula diobatan? Dek daun tu maneh peduli ka kaula. Hate maneh bae lempengkeun. Ye, pan aju ka aing deui bae jeung. Kajeun jeung tu borok-borok wae. Lain kitu. Kula kuari mah hayang ngurusan, maksudna ieu teh rek dirapihan kukula. Aju dibungkus supaya cager kan aya geus cager mah salat bisa nangtung tahajud bisa cagana tuh ibadah TK kos gitu. Masyaallah aing manggih di bejel mah kos gitu. Ke cek barehanana emang kumaha kitu ieu make jeung embung ayo salat mah jadi titahna ge ku Gusti teh. Ketika orang mampu nangtung-nangtung, teu mampu nangtung diuk, teu mampu diuk, atau kan ngedeng, kumaha kurang babarina Gusti Allah. Nik daun make jeung hese-hese teuing ibadah kos kitu mah da zahir unggul ye, nu hese mah kolbu lempeng ka Allah. Bener racak Ibrahim teh. Henteu kieu bae, kula mah hayang ngurusan aki bae ieu mah yeuh, supaya cageur. Embung akita keras ngomong embung tah kulama nu matak embung eta kunaon teu coba hayu kieu nu matak embung ieu teh takdir Allah jeung kahayang Allah. Allah boga kahayang aing borok. Ketika aing teh ku arieu di obatan berarti kahayang aing cager engke kahayang Allah mah ngagringkeun. Berbeda antara kahayang aing jeung kahayang Allah, aing moal kudu nutup kahayang Allah. Masyaallah luhur amat ki eta ilmu tohoho pan si ieu mah lain dagang teh ya, dagang karung ye timemeh lahir geus dagang di jero beuteung datang ka kuari susah bae apan menta bae ka Allah teh, ya Allah ya Rabbi kunaon atuh ieu abdi disusahkeun bae tuh ka hayang Allah nyusahkeun tapi ka hayangnya mah hayang sugih pan berbeda. Tah lamun datang ka paeh kos kitu di jero kuburnya disiksa. Emang siksaan sih. Sebab berbeda antara kahayang Allah jeung kahayang urang. Becak Ibrahim ilmu lain letik-letik ilmu. Yelah nu hese. Geus urang teh lamun kuari belajar peleba eta, masya Allah Karim, encan aya nu bisa. Termasuk kulangan sekadar nyarita bae. Belajar babarengan. Antara kahayang Allah jeung kahayang urang selalu berbeda. Urang ketika ayeuna di nagara urang aya covid, buah bener banget terserah kahayang urang makan ulah aya covid.
ketika pemerintah kuari nyumbang seorang 600 ribu, alhamdulillah kapan bejana doang. Kan gitu kan, kahayang urang mah kan kabeleteran kabe, antara kahayang urang jeung kahayang Allah kan berbeda. Terserah eta mah urusan manehanna, tapi urang ulah nentang kana kahayang Allah. Tong mah lain kahayang Allah, cinta mah kahayang bupati. Bupati digerakkeunna ku Allah. Adapun manehanna bener jeung teu bener na kumaha dirina, geus urang mah tumarima. Tah eta nu hese. Ketika orang kawin, orang nak kasep, kebenaran boga pemajikan tengnya hidungnya beke. Eta kan geus kahayang Allah. Geus kahayang Allah. Ulah dikukumahkeun urusan eta pemajikan orang. Pandian, kurang roskam, kurang. Ayo, kurang. Engke ge bagus sorangan. Purukutut sangkilang bulu tilu purukutut teh. Nya, tapi kurang di teh di urusan. Beus sasadana moal beres. Tapi purukutut kebon kurang rapi, kurang diusapan. Wehe, jadi pancawarna. Atuh, ieu mah geus mah jore pamajikan dari urus. Ih, si budak jelema talahin sih. Jana sorangan. Nah, urusan yang takdir Allah nemah lah di dunia menyemual kebel ieu. Tenangkan hati, geus moal kebel, geus takdir ti Allah kos kieu. Aing teh diciptakeun ku Gusti Allah beungeut teh sakieu, begitu ngaca teh boro-boro batur aing sorangan ka aing sieun. Jadi aing mah ieu mah beungeut perang ieu mah. Geus we alhamdulillah, Gusti alhamdulillah. Abdi diciptakeun ku Gusti sakieu tumarima. Alhamdulillah. Moal aya ciptaan Allah di luar kehendak Allah. Nuhun Gusti. Loba nu kasep tetep tepi ibadah. Abdi basa kieu mengendal Gusti, tur abdi indah jasa ibadah ka Gusti. Ya Allah. Masya Allah, nikmat tumarima karena kehendak Allah. Ieu dupang mahal-mahal. Tambah di ilmu Ceki Ibrahim teh nikmat torengana. Tah kuarima Ibrahim teh geus pohara ilmuna, geus liwat tina ilmu-ilmu biasa. Ngeunaheun mun hudang dipeting teu puyeung teu lesu. Nikmat begitu manggih maghrib teh seserian alhamdulillah masya Allah manggih peting teh nikmat peting bakal zikir ka Allah jeung bakal tahajud indah jasa asal manggih peting seserian ieu ge asal peting seserian ieu ge mentak loba urang lemburna kurang seserian teh sih gorenganan kurang obat. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, ieu urang keur carita seputar ilmu. Lamun Kanjeng Nabi nyarita fadlul alim alal abid ka fadli ala sairil umat. Ngunggulanana seorang alim terhadap abid lir teu beda jeung ngunggulan kaula terhadap umat-umat kaula jauh melung ti mana-mana. Maksudna fadlul alim teh aya alan horenganan alimna alim khos lain alim sembarangan alim. Abid teh jelema anu ibadah tapi teu berilmu. Aya jelema ibadah teu berilmu mah emang kumaha kitu? Geus loba dongengna. Ibadah hayang ka Allah tapi teu make ilmu. Anu sering sok dicaritakeun ku para penceramah-penceramah teh ambalaya. Tuh kan jelema bodoh. Haju sholat berjamaah kebeneran mu'alaf ya begitu sujud iya na ya katoker tadinya ka mu'alaf mu'alaf noker deh kan ka tukang budu tukang noker deh kok oh, kadi itu oh, cek mu'alaf deh bu horengan dan sholat kudu totoker itu karena bodoh kan. Gara-gara bodoh mah kos gitu bae kajian kumaha. Geus aing mah mau berjamaah deui cek kene mah capek. Ah kana atuh kudu silih jejeg kitu cek kene. Akibat bodoh. Aya deui, bodoh mah lain deui. Kitu mah subuh salat. Ieu cerita nu bodoh abid, abid bodoh, ibadah tapi bodoh. Begitu subuh mantas ruku teh kan kuduna mah Allahumma dini bimanari maca doa kunut. Aing ada pohoa cak bakmum teh kun
kun. Cek imam pan kun kunan ya. Ya kan? Tuh, bejaan maksudnya mah kunut kan? Kun. Beda kan cek imam. Wah, berarti ya kuntil anak lupa. Aju makmum gila lupa hata deh kabehan. Hata tarolol kabeh. Oh, datang keluar pak udang-udang. Geus capek karakil bae, masya Allah. Cak makmum teh imam kuraon ki melumpat. Si anu ngabejaan. Ngabejaan cak sia cenah kunti. Kunut. Bodoh. Hese bodoh batuh. Dibawa ka mamana ge. Aing mah ngabejaan teh kunut kun-kunan ge. Bukan cak imam teh atuh ulah kun. Kuduna subhanallah atuh sia kan. Ai bodoh mah hese kajen ku kumaha ge nu kudu subhanallah kun-kunan. Ujung-ujungnya pajar kunti anak pak bodoh masih kadeh lo bake nih cerita jelema bodoh nganu ibadah ka Gusti Allah teteh tadi bau pohara kunaon pimpinan kula mah tahajud nage berang penting eta kan bodoh mana tahajud berang penting eta kan bodoh hese bodoh mah mantak kajing Nabi nyaritakeun fadlul alim alal abid keutamaan seorang alim terhadap abid jauh bedana, jauh melung di mana-mana. Nah, ieu mah keur carita alimna alim ilmu syariat bae jeung abid anu teu berilmu jauh melung di mana-mana. Kobo lamun alimna kuari alim anu berhakikat. Ah, geus hese nyaritakeunana. Nu kamari lamun urang nyaritakeun Habib Lutfi, beh isin jasa. Sebab udah sok katebakeun bae. Bahala Gus Dur katebakeun bae kuari aya Habib Umar dari Taka Imah Akrab katebakeun bae nanaon si ieu bae dikitu-kitu bae pende omek ku Habib Umar dikieu-kieu bae jeung kakula ngomong kenapa Habib bukan orang kayaan tah si MC MC tah dikitu ke dol bae ieu na ieu dol. Jangan suka ngejar-ngejar kiai cekena. Udah kamu mah kamu aja. Jadi nyana boga pikiran hayang ngejar kiai meureunan. Ibadahna teh tos bae dibabawa ku nyana sagala bae lamun di nu loba jelema bae okos nu zikiran teh gitu teh. Tapi lamun di imah bae nangkarak. Kajawan bae Bibi mah. Kabeh kajawan kajawan. Ieu kuat caang hatena sieun urang menghadapi jelema-jelema nu kararitu teh. Ya Allah ya Rabb. Nah, iyalah ahli-ahli Allah. Urang mah cuman bangga bae di Indonesia ternyata masih keneh loba jeleba-jeleba nu sareukeut hatena. Masih keneh anu naon laluhur pangkatna. Pohara dina impian-impianana. Wah, lamun dicaritakeun masyaallah cacak-cacak eueuh para aulia-aulia Allah wallahu a'lam. Wallahu a'lam di Indonesia teh untung masih keneh loba para aulia-aulia Allah. Lamun dicaritakeun keistimewaan wali Allah tiis kana hate. Sebab naon? Sebab wali Allah mah moal aya anu ngadoakeun goreng ka jelema. Nu mantek jelema cintaeun nyana ngadoa tanpa bebeja. Ngadoakeun ka kemuridna, ngadoakeun ka umat. Selalu penting teh lain dirina du didoakeun teh umat, umat, umat. Sarua jeung Kangjeng Nabi bae kitu. Nu mantek kacinta umat ka manehanna tanpa. Sebab naon dirina deudeuh jeung nya. Geus puguh murid-muridna lamun dicaritakeun aulia Allah, wali-wali Allah, loba nu muridna endek gadahar haram tetapi teu jadi. Loba muridna anu endek zina teu jadi. Loba muridna anu endek maksiat teu jadi. Lantaran naon seakan-akan guruna teh ya kadenge suarana seakan aya dihareupeun seakan dan seakan kitulah. Para kekasih Allah. Untung di Indonesia masih keneh loba para aulia-aulia Allah. Nah iya malam iya orang kumpul di dia teh. Dorong doa ke almarhum almagfurlah Kiai Thalib. Orang doakan anjina nunggis. Ayah di alam itu mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana. Dilegakan tur dicaangkan di kuburan anak. Diberikan nikmatan kubur kugus ya Allah subhanahu wa ta'ala. Murid-muridna mudah-mudahan dibere marang paat elmuna tur dibere istiqomah di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Urang kabehan mudah-mudahan dibere terbuka mata hati urang
sehingga bisa milihan mana nu bener jeung mana nu salah. Nu salah ku urang dipiceun, nu bener ku urang dilaksanakeun. Akhir hayat urang kabehan mudah-mudahan husnul khotimah. Mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasul, tidak terkecuali urang lamun geus tobat Allah mah maha penerima tobat tawabur rahim. Polisi nu loba salahna tobat ka Allah bakal diterima. TNI nu loba salahna bakal diterima. Pedagang nu loba salahna ngabohong malulu bakal diterima tobat ka Gusti Allah. Petani anu nyeser malulu jeung sajabana tobat ka Gusti Allah bakal diterima. Urang anu osok nagahan ngaji lempeng, kurang lempeng niatna, tobat ka Gusti Allah diterima ku Gusti. Bahkan kasalahan-kasalahan urang bakal disyafaatan jaga ku Kangjeng Nabi. Jauh teuing ku Kangjeng mah ku para sahabat. Jauh teuing ku para sahabat mah ku para ulama-ulama anu meunang karidoan ti Gusti Allah dibere SK ku Kangjeng Nabi. Ulah wa kakak sorga aja tangan murid-murid anjeun heula. Ya Allah ya Rabbi, nikmat. Cieuh mah di akhirat deuk milu bae. Teu bisa. Saha nu ngaku murid ganyana tuh. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mulai ti ayeuna sok belajar agama sakumaha panitah Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saenggeusna urang belajar di pondok-pondok pesantren ngamalkeun hasil belajar urang. Saenggeusna ngamalkeun hasil belajar urang, murnikeun amal urangna, belajar murni. Engke bakal karasa ku diri urang masing-masing kalazatan ibadah. Mun nyaritakeun lazatna ibadah eta mah hese moal caritana moal angges-angges. Lantaran urang makuari nyarita ngeunah teh mun dahar opor semur komo jeung jengkol ngorab sambel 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 tuh sia mah kagoang bae kan. Eta urang mah kos kitu bae carita ngeunah teh, tapi ketika nyaritakeun ibadah hese urang nyaritakeun ngeunahna ibadah hanya jelema-jelema nu geus dibere ngeunah bae ku Gusti Allah ibadah. Maca Quran nu kamari ieu mah kejaranana teh tamat-tamat. Geus ka ditu mah lain ngarasakeun nikmatna maca Al-Qur'an. Ngeunah lain perlu tamatna tapi ngarasakeun nikmatna maca Quran tengah peuting. Henteu kudu tarik-tarik jeung teu kudu embat-embat. Ngeunah hese nyaritakeun ana urang kos kitu mah sebab tamat perasaan masing-masing. Nah kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Hasil tina pangajian urang ternyata horenganan urang teh titah nungtut ilmu, saenggeusna nungtut ilmu urang kudu ngamalkeun, saenggeusna ngamalkeun sing bisa ngarasakeun amal urang. Belah dituna pisan urang teh bakal dihijikeun jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Sing hade salila hirup ulah bendu ka ahli Allah, lantaran bendu ka ahli Allah sarua jeung ngabenduan Allah. Merangan ahli Allah sarua jeung perang jeung Gusti Allah. Lamun urang kuari aya bendu ka ahli Allah, tafakuran aya naon sih di diri urang? Aya naon sih di diri urang? Make jeung aya bendu ka ahli Allah, aya naon di diri urang? Koreksi di diri urang. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sebab lamun geus jadi ahli Allah, moal cegekan sakumaha Ibrahim tadi keur can jadi ahli Allah mah sakadar ilmu zahir galaknya teu salah. Emang kos kitu syariat mah, tapi ketika geus diangkat jadi wali Allah bener horenganan lain kitu. Kumaha? Atuh manehna nu ngalakukeun haram urang anu peureum. Tu kan kitu. Nah, ieu lamun dicaritakeun kuari tentang sanaon lobana ahli-ahli Allah di urang, urang bakal resep. Sebab naon? Endek sababara kali deuk datang musibah, udik kudu bejak kula ge cak ahlina. Sababara kali deuk datang musibah kamari teh hampir deuk banjir deui di Labuan jeung di Sulawesi. Di dieu tah. Di Lebak. Hampir Ranggas bitu hampir deuk banjir deui.
turun sababaraha wali Allah cerik di laut cerik dage lain di darat di laut kabeneran kamari ieu teh endek aya meletus salah sahiji gunung langsung naik wali Allah ka gunung dititah kos kitu teh bun teu aya izin Allah mah tara daek ketika geus aya izin Allah kakarak masya Allah nuhun loba kedeh nu kos kararitu masya Allah tah di dunia dedeheun jeung nyaahin ka jelema komo di akhirat engke tadua teh kade ulah bendu ka ahli Allah sebab di dunia nyaahin di akhirat engke dititah neangan murid-muridna berangkat langsung ka surga indah jasa lamun urang ibadah teh sabaraha jasa ki ayana haju di akhirat digiringkeun di bawah bendera guru urang nikmat mah si ieu milu malaikat pasti surti lah apunten dina samudaya kalepatan sareng kirangarana urang tutup ku doa Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillah ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad Allahumma asli ummata sayyidina Muhammad Allahumma farrijan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa yaqinan wa zidna 'ilman wa yaqinan wa zidna 'ilman wa yaqinan walhamdulillahi 'ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hal ahlin nar rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahiim wa shalli wa sallim 'ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin terakhir urang doakeun pondok pesantren ieu mudah-mudahan ku Gusti Allah dipertahankeun sehingga tetap aya penggantina jeung penerusna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.